أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Doa ngangkat kitab dina taklim. Bismillah wa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar al-azizil alim adada kulli harbin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrul dahirin. Aya dina taklim mudanya di mana urang ngangkat kitab atau nyandak kitab eta doana gede. Niat tolak ilmu aya opat dina taklim. Hiji barudak naon? Niat karidoan Gusti Allah jeung akhirat. Aya dina halaman 10 taklim. Dua ngilangkeun kabodohan jeung kabodohan lain. Katilu ngahirupkeun agama jadi sampaikeun deui pan. Kaopat niat syukur sehat akal urang jeung badan urang. Apunten ka para kiai ieu nya geuning aya dina halaman 10 tadi. Sakali deui niat tolak ilmu lain nuturkeun hidung suku barudakna ka pasantren teh deukeut ramayana cenah tafsir eta sakalian pasantren kadinya urang opat heula pasangkeun heula barudak entak sasaran ka barudak teh dari kaajenganna teu bantun sim kulit. Hiji naon cenah dina taklim teh niat karidoan bila sareng akhirat dalam lain akhirat urang teh capek-capek di bumi ka dieu ngaringkuknya ngopi kan asepnya di bumi kan urang teh inget ka akhirat. Kadua naon ngahirupkeun agama Allah. Ngilangkeun kabodohan urang terutami agama jeung wasairil juhal kabodohan anu sanes supados urang disebarkeun deui kanu can biasa. Katilu ngahirupkeun agama bisi pareut. Opat urang teh sehat teu digelokkeun ku Allah. Syukur karena sehat akal urang jeung badan urang dianggo tolak ilmu tos diterapkeun eta moal aya ungkal pengkol itu deui dina halaman 10 aya ngan cucok dina ta'limah jadi ieu ngan apa dirangkum ke simpulin ditarik dihandap ka luhur gitu diobatkeun diobat aya dina ta'lim ayeuna ta'lim apa kitu di kahalangan di hadis kahalangan di dengan jajar gitu eta mah disakalikeun kitu intina dina niat tolak ilmu teh. Mangga urang kawitan auzubillahi minasyaitonir rajim bismillah. Tong disenserikan simpulin ngomong kacamatanya. Nah, tos da ieu kang ajengan libat, tos da dieu kang ajengan amat teh. Padangan lah. Carek naik kapal ya. Nah, jadi pakai kacamata ya sekali-kali lah. Qala al-malik wa nafa'in al-fatihah bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dina paslun bis sholati alal mait walaupun sholat derajat. Jadi kieu kan asep intina supados teu aurat ayeuna mah kapan we dina mandikeun kieu pertemuan itu pilih ieu teu tuntas ieu teu tuntas gitu. Jadi tematik eta we nganteurkeun mait ka pakuburan jeung ieu nama jeung dilebetkeun kana pakuburan jeung ngagotoman kieu we komo ditahlil mah kabeh itulah nya. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun utawi iki iku paslun pasal sawiji ari ieu eta
dibuang mubtadana. Asalna hadza paslun teh masdar ngan bimakna isim fa'il, bimakna pasilun anu misahkeun. Kenging dijieun isim maf'ul bimakna isim maf'ul. Margi masdar teh dimaksudnya kasanes kasepuh kasantri kita. Barudak santri aya masdar bimakna isim maf'ul, aya masdar bimakna isim fa'il. Ini yang lebih tepat paslun bimakna isim fa'il nu misahkeun. Ari kamari mah kitu, aya teh aya mah kieu dapat dipisahkeun. Bade dibaca paslan, akni paslan. Kenging ro'aitu paslan ge langkung ringkas. Bade paslin mangga undur di paslin. Sakedik bari ngantosan penumpang aya nu naroskeun eta kan ari masjid Al Muhajirin teu Al Muhajirun di Perum-Perum eta jadi naon kieu we takdirna ajengan Ridwan undur di Masjidil Muhajirin jadi waktu JRP eta mah nya gitu rata-rata Muhajirin karena tara Muhajirun terusnya pan enakna ada Al Muhajirun tapi Muhajirin masjid teh kenaelah minangka paslin we undur di paslin jawab we sama jawab tos fi sholati ing dalem sholat alal mayiti ing atase mayit dina nerangkeun sholat ka mayit isim fa'il nya dina mata panjang we sholat teh lain masdar isim masdar pan kieu shalla yusolli kudu nama tasliyatan model wudu wa doa yuwadiu kudu nama taudian. Ieu kalakah wudu kalimat teh maka disebut isim masdar. Bis sholati ing dalem sholat terangkeun sholat alal mayyiti ka mayit ing atase mayit bade dicarioskeun insyaallah mungkin bab sholat nama dipengker para bapak sadayana teu acan. Ieu mah biasa judul geuning pas judul buku barang dibuka ambil eueuh nanaonan partai panderi gitu tadi itu bapak-bapak sadayana kunaon ditekankeun ieu salat musannif teh bisi jalmi tara di salatan engke entah dina Fathul Muin oge ngawitan teh ajengan Ridwan pun ka mana-mana heula isim kuring supados ngantosan kawitan teh bab salat. Naon sababna panelat teh jawabanana karena kabeh rukun Islam aya dina salat. Hiji salat geus buku salatnya syahadat lamun jalmi teu salat salat teu maca syahadat teu sah. Kadua puasa umpamina pan ulah barang dahar dina salat teh nya kitu. Munggah haji ari munggah haji teh ka Ka'bah pan ari dina salat teh eta tos beuh Ka'bah nya kitu. Kumaha ari zakat ngabersihkeun pan ari salat teh ngabersihkeun dina dosa kan kade jadi dalil kunaon mah teu zakat teu jeung teu ieu munggah haji parantos kumplit aya dina salat oge lain kitu maksudna nya eta mah eta waleran mama pada lican itu elatna anu nuduhkeun aya dina salat teh karena sadayana aya terkandung dina salat model urang menghadap Ka'bah tangtos aya dina salat mantap cek mutasawwifin seolah-olah hareupeun Ka'bah teh aya hakul yakin ainul yakin atuh dina yakin-yakina ku ilmul yakin teu ainul yakin oge tos cekap wa syurriat kan den syariat lamun ayat tanggen lamun teu isim maf'ul eta teh majhul gitu barudak nya wa syariat lan kang den syariatkeun salat bil madinati di Madinah. Pertanyaan urang ari Siti Khadijah nah di salatan teu mangga dina syarahna atana dina i'anah ajengan Ridwan geuning di tengahna teu acan ngan waktos Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bade menuju ka Madinah aya nu tos ngantungkeun kirang langkung 4 bulan nyaeta kuburan
Syekh At-Tanabi dengan Barok bin Mabur. Ta eta teh Kanjeng Rasul berarti nyolatan di luhur pakuburan. Kesimpulan bahwa mulai ayatna sholat nyolatan mayit ayatna di Madinah. Jadi sanaos ulu utek sareng Siti Khadijah teu acan dugi kana syariat diparentah geunakna eta nyolatan mayit. Ari Nabi mah teu disolatan oge kudu mah lain ge nya. Ari urang mah beres salat bebas we. Komo geus beres tahlilan mah. Geus beres tahlilan aya deui nu maot nu lain teh kitu ngaduakeun teh pinah deui teh kitu nya. Tah Kanjeng Rasul mah babasaan henteu naon ge. Henteu disolatan Siti Khadijah langkung di kitu. Urang mah asa geus bebas we disolatan teh. Punten sakedik simkuring nabihan barudak lamun aya saminggu nu maot ditipar umpamina punten nya simkuring sok ieu geuning kade harila ieu ending ngadungakeun teh kanu ieu deui naon sabab kapantah ieu pinah kanu lain Bapak sadayana poho deui teh kanu lain deui teh nya da aya mayit baru kitu nya punten ye didikan ka barudak kade mantat tos salat wali jamiil muslimin wal muslimat kana aturan gitu entak ustad kedah tiasa ngarahkeun teh di silu padaratan ari kanu kitu poho duit teu diduakeun na aya deui aya 5 we dina tuntuna poho ngaduakeun kanu geus teh tah eta solusina badan tepat wali jamiil muslimin wal muslimat mangga. Jadi kantos dieu nya ayana di Madinah tangtos awal-awal hijriah. Wakila kanden caritakeun wakila asalna kuila pindahkeun harkat wau kana kokiu wau reseben jeung domah kasroh teu munasabah pasoro kila sulasi mujarab kene ngan tina ajwab kene asup kana posisi nasara yang suruh qawala yang bulu ngan dimajuakeun piraku kuila. Setiap ayana ibul fa'il maju pasti ayana ibul fa'il. Wakila lan kenden caritakeun ta hikayatna didinya. Wahia lan utawi salat janazah iku min khosoisi hadhil ummati saking piro-piro kahususan iki umat. Walhasil ieu teh mulia Kang Asep yen urang teh aya salat nyolatan mayit kahususan ieu naon kangge urang sadayana teu syariat umat baheula ieu can beres nyarios teh dina sistem jeung kaefiat. Adapun Nabi Adam oge tetep teh disolatan ngan ku malaikat disolatanana jadi paling dina carana. Sedangkan ari salat umat baheula tinggal di dina sarahna geuning aya lungsur malaikat kedua teu gaduh sarah mah aya teh sarah kadieu teh sarah kitu nya geus teh sarah mah aya teh sarah we tah tar ari patul muin teh lamun teu anak tarsihul mustaqidin tah ieu kin aya di pengaruh-aruhan teh HP teh ngeun dorowokan tos lihat deui. Jadi ayat geuning ajengan dibat urang-urang teu kepikiran bahwa malaikat oge ngapanan bahkan ngamperan nyeungitan ka Nabi Adam alaihi salam. Jadi bedana kitu dina cara jeung ku dilakukeunana ta eta dina buluh mangga. Rela pasan mah nya. Sok mengajengan bagi kita. Walaupun anu ngamanian simkuring aya kita anak dagangan kok anu digigireun tatanah terus arab balen geus lihe coy eta mangga janten kitu sami kapungkur nano sidir teh kayu rerat ngan ayeuna mah aya tafsiran dina takrirat kitab takrirat wios usabun oge dan mungkin rek dibersihkeun deui tong sabun lah gitu sabun tas janten sami Nabi Adam oge kapungkur kan geuning dina ieu
Fathul Muin eta mah dina kaifiat benten daya tetep kaifiat umat Nabi urang benten sareng takadinya udan teh. Jadi sanes kota teu dikumakeun nabi-nabi kapungkur umat kapungkur oge henteu dinaonkeun teu disolatan tetep aya ngan lamun aya dina Fathul Muin ieu kahususan sapertos pangudang Fatihah heula cing dan kurang ngobrol namun sababna make langsung karena Fatihah dan mengiktitan ya hikmat isyaratun ilal guru maite ulah imah ngantosan papa heula di luar negeri gitunya papa dan mama belum datang terus dua poe teh bau gitunya tapi Kang Asep adi catet mah seperti ibu Kang Asep memungkinkan mau sampai 2 hari gitunya tapi isyaratun eta mah isyarah tapi ahlul hikmah sanes ahli tahqiq ahli hikmah teh tertiasa dihikmatkeun ari salat mah da eta tos ritual ti Allah tos perintah ngan diantawisna hikmatna teu nganggo doa ibtidah teh isyaratun mayit teh sok naon sok di ulah dicemcem ulah dicem pun bapak sauni saresna kedah mah langsung harita teh ngan kieu heula upami Kanjeng Nabi mah teu langsung ngawengi heula para bapak sadayana ngan khususiat ka Kanjeng Nabi ulah disamikeun khususiat ka Kanjeng Nabi mah da teu bata istrina ge tinggal wakna lamun disarwakeun mah urang nyangung geus sabaraha hiji para bapak sadayana gedenya eta khususiat jadi sedikit mari kita mencontoh kepada anak heula gedenya da itu ge teu bata Kanjeng Rasul kan kula meunang oge itu aya khususiat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kesimpulanana keun eta mah bahasa hikmat nu dieu mah nu penting urang langsung Fatihah eta khusus umat urang Allah malih bilih aya nu naroskeun masyarakat tipar kan roki kumaha lamun teu bisa ngadu Allah magbilau cukup Allah magbilau geus beres nu penting daripada kieu nanti bacaan itu bisa itu salat ieu aku itu nanaja cekap we Allahumma gfirlahu warhamhu oge mangga urang lanjutkeun tos lah supados teu ceplok salatul mayyiti utawi salat mayyit ail mayyiti mayyit jadi badal upami dina tafsir Jalalain geus sok aya anu eta jadi badal kaasupkeun naon barudak sanci tawabe itunya naon geus sina tawabe naat atau taukid badal mayyiti ta eta teh janten badal al muslimi kan muslim anu naat manutna mayyiti muslim naon bari ngapalkeun deui bekas budak teh nya dina aslama sulasi majid warna kahiji awalu harrubani suraqoma aslama yuslimu lain Islam muslim ail muslimin tegesna anu muslim kan muslim gairi urang sok bingung maca goer mah tos jahet teh kitu lamun jadi mustasna goer kok kitu caritana didutam mujabnya keur mah mujab teh aya napi aya arti teu tam sampurna mustasna jeung mustasna minhuna tos we goerok maca na kitu tong lamun jadi mubtada goeru lamun jadi CR goeri tos jahet teh goer mah tong bingung kabeneran jadi naon goeri syahidi kang ora syahid sanes maut syahid naon martina hapunten ka anu maut syahid didinya entong disolatan kin bagi-bagi heula para bapak urang mah sadetik maut syahid kin heula bapak-bapak sadayana dina kriteria lamun anu dunya akhirat contoh pimik rikatil musyrikin keur ngalawan jelema musyrik Ustaz ari corona kumaha cenanya kedah akhirat eta mah tetep diwuduan kan lah masalah nangkin aya janten upami darurat info sistem paling oge eta mah biasa dikorekna nu jelas nama bangsa dikobong maot memang syahid
tetapi punten keukeut eta mah sakadar akhirat kedah dimandian tetap di naon deui diadusan kan kade mau dikobong ge teuing tah lamun niatna urang mah hayang neangan wes we ka kobong teh gitu deui yang tukar kumaha urang mah hayang babagi ku Allahu alam itu mah rahasia Gusti Allah Subhanahu wa taala mangga iku tahobarna fardu kifayatin fardu kifayah lamun ditipar katakeun tipar mah desa udah gitu udah pemikiran Pak RW ayatnya dulu kan RK itu rukun kampung diganti dengan RW tahu lamun masalah Jumat oke begitulah tah berarti dalam satu kampung lah dalam satu kampung teu aya hiji-hiji anu nyolatan doraka kabeh RW TRK teh rukun kampung model kieu jangan kebon kau gini lamun urang keur kosor salat anjengan ribat pan ulah wakana pika imahnya kari-kari di Sukaraja jadi jaman akhir maksud teh di kaum mengkol heula ka dieu pege dikunci masjid agung teh teras deui lumpat ka masjid Kudan Kang eta Kang Beha dikunci teh baru teh masjid teh candak we qaryah nah asal ulah dugi ka masjid Al Hikmah kadinya sebab pantina balan teh sanes negara di makna qaryah ari qaryah ingat karena administrasi RW teh baheula mah RK rukun kampung desa kampung pan kieu di pantai dengan Ridwan kampung kuno beda-beda ngaranna cenah ngan aya nu tetep teh kebon kaum ini masih bertahan teh aya wasit kitu ka itu juga boboknya nang bukan naon bedanya baheula teh sejarah itu para bapak sadayana lamun pemikiran urang eta mah bileunya pemikiran jadi wajar lamun aya 2 Jumat di Kang Bubuh sareng di teh urang ieu mah supados ditampi we sanes mangeunangkeun Kang Bubuh urang nyana qaryah we urang nyana RW teh qaryah tah gitu para bapak qaryah teh RW teh meureun eta desa mun di lembur mah gitu saplak-aplak meureun desa dan bau kan di semua ditibar mata tangga geus bil ijma'i kalawan sepakat ulama dosa sadayana dosa doraka kabeh lamun teu aya nu nyolatan acan wal ahbari lan tiro-tiro dina hadis jadi sepakat cana hadis lah maka oge dikuatan ku ijma'na ulama sepakat Imamul Arba'ah oge dosa sadayana upami hiji acan di eta kampung teu aya aturkeun nuhun ka sadayana sok nyolatan ngan Kang Ece punten ka Pak RW lamun jam sakieu teh da kapalasa sok hese ngugorowokan nyolat leuting laku sok teh papa lawat kisah jeung innalillahi teh sanes direkayasa ngaranna cuci kuring mah innali par make sastra segala parantos meuli ka aktidah lain ari ngaranna sadeuna udah sing jelas tentunya mangga urang jelaskeun deui kagus lihi seperti ngadusan main mangga kurang bahasa heula gosala yang silu ayat 2 hiji goslan ayat guslan sami karena wajan doroba yatibu 2 dana oge memang dina yakulu teh ajengan Ridwan lamun sulasi mujarrad kedah samai masdarna wa ma adahu fal qiyasu tetapi wa masdarun ata berbaeni mimi wa qadri baini sulasi baca milati sumi wa ma adahu fal jadi kumaha tuh kedah nama guslan teh masdar samai sulasi mujarrad mah ngan saur dina bajuri ieu kalebetkeun kiasi teu kahati ustad maka kieu Kang Asep ayeuna bahasa umum upami goslan mah termasuk umbah nanaon umbah samdi goslan upami guslan sudah mengarah kana adus kana guslan mah cuci piring goslan atau kieu
hiji anggota dina adus oge gunakeun goslan henteu guslan gitu. Kumaha ari gislan? Upami gislan alat untuk membantu kana adus gitu gislan. Contoh sabuna nya jeung sajabana malah cikicikil mah termasuk cairna oge tapi cikicikil umum nama sabuna jeung sajabana eta gislan namina teh sakali deui aya guslan kasantinya guslan mah adus lah upami goslan mah mengarah kana seperti cuci piring mandi kan goslan upami gislan alat-alat pembantu kana adus kedah nama eta teh samai kumaha dituna tong diatur kiasi gitu tapi kalau bahdinya mah wayahna we cenah kiasi masdar teh henteu masdar kana samai eta pan kieu sulasi mujarrad mah kuduna samai lamun lain sulasi mujarrad kuduna kiasi tapi ternyata jadinya tos kahartos mangga ayeuna bengkol kumaha maksudna ieu teh jadi jelas tong ragu tong bingung ngajeledeg dina bulung-bulung maroh oge tentang ngadusan mayit mah kantun maracaan jelas kakuduan dosa sadayana oge mangga urang teraskeun singkat pada teh walau kana lan sanajan anane ieu mayit itu tahobar kana dibuang jadi walau kana gorikot kumaha tarpaul isna watan sibungan kana dibuang gorikon ikut tenggelam ngalowok tetep li anna satuhune ingsun sadaya iku makmuruna kang den parentah kabeh bigusbihi kalawan ngadusan mayit jadi tetep kapungkur digangpur lah udah kasus nyata we ngobrolna aya nu tileuh taun sabaraha geuning waktos zaman hari nelayan tetep diadusan deui eta tehnya diadusan deui eta mayit teh dan Kang Asep upami naudzubillah upami hari nelayan atau naon sok aya we kajadian teh sanaos tos kana cai oge diadusan deui ku urang teh eta nya kitu disolatan ngan aya kumaha lamun kieu ngalowok we kari-kari teu kabujeng di mandian salat gaib teu karena keuna kana cai maka salatan nyolatan mayit sebab tos keuna di laut ieu mah jadi dua ieu mah ngalowok mah balik ke carita ka imah ieu dibungkusnya atuh diadusan ongko oge di salatan deui walaupun eta dina kaayaan gori geus diteuleum naudzubillahi min dzalik tong maralincah barudak ari kepala buan teh nya naudzubillah eta sanes laut tunggu da ulah ge legeknya maka hayang di kolam renang ge jero teh kelebekan we samping santri eta naudzubillahi min dzalik mangga urang taskeun deui jadi nu tilalap kang ade kitu lah salatan jeung mandian deui kecuali lamun hilang maka eta kapupan tadi salatan bener tadi pan eta penggantina cicing dina cai gitu aya hukumna eta upami tos tapi nu Islam ade nyalatan anu tabgin mangga pala yasbutu mangka ora gugur opo al fardu pardu anna saking ingsun sadaya illa bi fi'lina kenging paklina kenging fi'lina kecuali kalawan pada melan urang sadayana kecuali pada melan ingsun sadaya wa in syahadna urang bangun ginahan teh sahidna nya bangun ginahan bangun gitu syahadna wa in syahadna sanajan nyakseni ingsun sadaya al malaikata ing pira-pira mun aya ing barudak makna berarti ing pira-pira malaikat satu malaikat malakun dua malaikat malakani beberapa malaikat malaikat ulang sok nyebut teh eta malaikat Jibril cenah diloba deui kitu nya keuna hiji teh diloba teh kenae bahasa Sunda masuk itu Safi'i jadi Safi'i Nabi Nuh jadi Nabi Nuh gedelah al malaikata dua macam ya hiji kenging taksiru kumaha kan punten sanes kan sebab jumlah sabada makrifat kudu jadi hal
al jumlah badal ma'rifat halun tagsilu hale sanes sekarang ini mah tagsilu hale ngadusan piro-piro malaikat hu ingmai ke tah rada panjang gitu dia urang maca heula upami ningali korenah dina syarah i'ana tugos silu sabab ditaksirihim tuh tingali kedua kenging ngamutaan geuna tugos salah ge geus mutaan kenging gos salah ge tong ragu lamun anu maca gos salah gos silu taksilan jadi kenging tugos silu kenging taksiluhu itu maca teh tos keun masalah maca kieu kumaha Kang Asep Kang Ade lamun aya malaikat geus ngamanian main teh ajaib ieu hebatnya contohna dindin tuh kunyo parantos usaha nemek malaikat tetep kedah diibakan deui wa in teh goyah kan sanajan diibakan deui ima pujian cenanya da miara jin pan ajengan eta mah gitunya da kawin ka jin deui pan ulah ka nyaman bener kudu anonna gitunya jadi kawin ka manaon ka jin caritana teh ari baik teh di mania usaha kujin kumaha tos di mania parantos mek saha ieu jin toha nu kasawar gunung puyuh meunya jin tah tetep tah eta teh diabdasan punten diabisan deui pertanyaan kumaha lamun ngamanian sorangan seperti ka para walina Allah di antawisna nyaeta ayat dina Sakinah oge nya oge di dieu oge diterangkeun Syekh nyaeta ajengan dibuat sok dina sarah Sakinah saha anu walina Allah ngibakan punya dina eta mah nyaeta Ahmad Badawi tanya ta eta punya dina we jadi saha walina Allah we gitunya kira-kira kang bubuh mah bade nibakan punya dina teu ngaliweuhkeun batur gitunya maka eta mah cekap Kang Asep teu kedah nibakan deui itu lamun kejadian ngan sajelema itunya jadi lamun aya walina Allah ala inna auliya'uhu kajantenan dina sarah Sakinah di ayat geuninnya oge di dieu oge aya maka eta teh teu kedah diibakan deui ulah simpulkeun supaya ulah pabelit ku malaikat mamandian deui nya kitu deui ku jin dimandian deui lamun ku sorangan ku simpulin geunahnya lamun ngariweuhkeun urang tipar kitu geus ngamandian nyarila ngan wali mudeng-mudeng walina Allah nu kumaha urang cikukul wali dodo tah itu bapak-bapak sadayana aya dina sarah Sakinah oge di Ahmad Badawi nya tah eta walina Allah mah teu kedah dinaon deui diibakan deui ngan kumaha nangtukeun nah urang sok aya bingung teh ieu mah tos ibah bila ku aya nu ngomong bujuk-bujuknya abdi ieu teh walina Allah parantos gitu tah maka keun urang ngalamun tapi nyata kan ieu mah udag-udaganana berdasarkeun kana mutasawwifin mangan tos cekap lanjut dah uyek wae nerangkeun jadi simpel kana inti wayati lan cukup apa goslu kafirin goslu bimakna gosil min idopatil masdar ila makulihi jadi kieu maknana cukup ngadusan ieu mah punten ngadusan si kafir ae lil mayit ka mayit ieu panjang sakit maknya deui sah kafir kudu ngadusan mayit kan itu pertanyaan teh mangga urang candak elat heula sebab elat ngadusan mayit mantap teu wajib niat nganiatan ngadusan paling sunat intina an-nadhofah kuatan ku kifayatul ahyar sami beres itu upami nurutkeun Imam Mudabiji tapi tinggal di dina tarse mantap maca kitab lah hiji para bapak sadayana dina Tarsihil Mustafidin upami tuhfah sareng Bujairi atau min hajil qadim adama teu kenging adama takdirihim teu cukup ku kafir dimandian sok urang target nah dengan bilang apa target jika apa benar tuhfah para bapak sadayana mantap Fathul Muin disebutkan kitab toleransi disebut cekerai nama bisa cekerai madhab lintas madhab oke Fathul Muin mah gitunya tak itu kan dia mangan sakit mah
Sah bibisi-bisi kieu kan ada ya punten sekali deh. Dina kitab ieu mah teu nanaon. Kumagitos teu aya ieu mah punten jelema Islam di teangan teu aya kali itu kan ieu. Kok. Ieu candi manian. Cek sing kote manian cenah. Pan saya teu kudu niat meureun sebab teu aya niat kan dina nyolatan maid mah pan anado pan inti makosipna nyucikeun. Cek imam muda biji jeung di dieu. Aduh cenah sing kuring teh macaan dina Tasawuf Musafidin tah ieu. Geuning dina Tuhfah jeung dina Bujairi mah ada mutakfinihim tetep pertahankeun ulah ku kafir ngadusan maid mah itu para lamun ditarjih mah gitunya tah itu sok kadenya istihanah kana Fathul Muin aya nyarioskeun pada hari punggut cenah Fathul Muin mah heuh mun teu maca itu lain bari baca dimulaina kitab netong eta unggul gitu para bapak sadayana mangga bade nyanak nu ieu urang sewaktu-waktu perlu Pak. Jadi ulah ditolak di pendapat kieu teh sewaktu-waktu lah. Entah Fathul Muin mah model kieu punten-punten dia. Panteu kengeng ieu mengkol heula lamun urang geus agus lamun istri geus men geus saat teu kengeng hubungan intim sareng suamina tah para bapak sadana ulah dibaca teh Fathul Muin ka itu nama kitunya bisingkeun gegenaheun teuing para bapak sadayana tah mah di dieu oge kitu tiasa upami darurat mah ngan upami bade abdi tangtos teu cukup dimandian ku kafir sebab tangtos bisi ngajadikeun fitnah anak da eta teh ya dengan pilihannya dina falbah ieu teh mangga urang kelaskeun deui bade manglumalaya kang adanya bade dibatkeun cukup mangga ieu kitu nya saya mudah biji kitu maksud simpening sanes doktrin bade digatkeun cukup mangga atuh ieu ge ulama itu ulama lain sagawaya kitu nya ulama itu kemudian digagabahkeun geus tanggung jawab di akhirat ngan upami para kedawung wae ulah mangga nyanak tina Tuhfah jeung dina eta mah henteu cenah deuh tadi kadinya lanjut tah mulai kana inti waya sulu lan hasil apa aqalluhu dia lagi baca segala aqalluhu kedikna ieu goslu atau guslu bita mimi badanihi nyumarambahi badan mayit bilmai kalawan banyu marrotan mungsak jadi hal apabila macam marrotan jadi hal sahibul hal nanti nama ternyata marrotan hale sakali oge lamun normal kedah kadinya heula teu aya najisan ieu mayit teh kade ulah ribut urang teh nyebutkeun vitamin seblok ke mayit teh kade bisa aya najis heula lamun tos dareres najisna naon babasaan punten ieu mah walaupun kana kolam renang teh lep kitu nya takmim atau kucurkeun cekap sakitu oge tapi dengan catatan bisi aya najis heula tingalian heula kahalangan mungkin teh bisi aya najis dina itu ieu nak numepeh dirataan malah urang tambihan wawasan sakedik dina sapina teu kira naon sababna cenah kajengan Ridwan make cukup vitamin ini maka aya kieu imah tapi teu ngalieurkeun ka bapak-bapak sebab masalah ngaluarkeun kokotor dina eta mayit teu syarat kudu diheulakeun cenah kitu walaupun mungkin teknis ulah diheulakeun dina yana mah kada diheulakeun mungkinnya aya bahasa kitu babasaan dimandian tah mayit teh crot dina cenah naonnya babasaan tiasa dipengker oge mantap aya kalimat cukup kunyu marambahankeun eta mah ulah dibawa lieur kadinya emang kieu we bapak-bapak mah cukup tah eta kieu kumaha lamun urang poek penting tak itu kan pertanyaan pikir mah ngalamun da pikir mah bapak sadayana listrik poek maka ngajawab dina bab Agus dina Fathul Muin kene gola batudon ari gola batud teh ngalindi sangka pokona asa-asa kae urang teu kudu kieu lamun urang adu sorangan tak tongengkeun teh patomat ulah kieu nya teh batre tak teu kedah kitu pokona mah kabersihan tamai teh kitu lamun keur poek listrik sanes kaluluconkeun gola batudon teh Kang Asep jadi husnudon we
geus kakumahan sadayana walaupun garing urang irian ngarintil geus asup cai kabeh kitu nya tah kitu teknisna upami pangsa kedik sakedikna dina ngadusan mayit. Aduh rada panjang yang jadi dihandap teh mangga kartosnya artinya upami niat nakit niat nama acan da sunat jadi aya tanda kucingan beundak ari wudu teh ngawuduan mayit pan hukumna sunat tapi niat nama wajib tinggal na sapinah kira upami ngadusan mayit mah sunat niatna ngan punten-punten dina eta naon teh punten sunat dina niatna ngan keukeuh dina niat eta tetepe para bapak sadayana kudu dikaitkeun kana wudu ulah kitu ari wudu mah sunat hukumna ngan wajib niat ari ngadusan mayit na wajib ngadusanana ngan niatna sunat kitu niatna sunat eta kunci tong lieur-lieur urang kaitkeun kana sampinah teh kitu di dieu babisi udah maca lieur anu tengah nama kitu bapak-bapak sadayana. Nah, atasnya barudak ya, barudak kayak sasarana kebuntun ari kepala ajingan barudak sekali deui kumaha ari ngadusan mayit hukumna wajib tapi niat nama sunat ari ngawuduan mayit sunat ngan niatna wajib tak kita kunci para bapak tah gitu aya wayul ijo wayul garuju jeung ditarucingkeun maka aya kitu dina Imam Nawawi mah tos pemihan ta ilmunya barudak. Maka cukup kawalatraan pertanyaan ari kawalatraan gogosok entah Ustaz pan kawalatraan teh cai teh sadayana jeung gos eta mah sunat dalku mah sunat jeung digosok-gosok mah mungkin aya mayit anu adui segalanya mayit adui mah sengklot teh para bapak sadayana mangan urang jelaskeun deui tah rada rumit kitu euy hatta sehingga perkara tahtal tatakul patil aklapi handap atau dadapna kuluk lalaki anu kuluk pertanyaan kumaha nu can disunatan gitu tah kina bereskeun logat kagok mungkin jadi ngagantung logat beneran ge alal asohi ing atase kaul paling sahih tadi si Boy Munsharif asoha sanangan aya ari perang gugur tadi si Boy Munsharif balik deui kana kasroh gitu sobiyan iku tahobat kana iku heula diheureuh sobiyan iku bocah cilik kana anane sobi sudah sobiyan naharek budak leutik eta jadi kita eta kana aya ieu sobi al aqlaku opo kulukna al baligon atawa wong geus balik atawa bocah balik maka kumaha maksudna kieu wayahna ieu profesina ajengan dibuat di dieu mah sebab kasus ieu mah ditatani ajengan dibuat jadi sota wasit beureum ya keur ngabanian bade ngabanian ajengan dibuat pek teh imang sekolot sabudak can dira mau can disunatan gitu can disunatan sedangkan eta najis handapeun kuluk kumaha para bapak atawa budak mah dalina budak leutik punten bungsuna pun bapak kapunten Luqmanul Hakim emut pun bapak kapungkur pan kuluk keneh keur waktos ngibakan di Cikaraya harita ieu mah sanes di ajengan dibuat mah tentunya teu umat Islam kan ada anu can disunatan segala geuning nya teu handaek awe na kitu nya ieu kan jika paingan ulama nya diga ngahayal ulama mah jadi geus kasbi geus kabayang terjadi yang akan datang para bapak sadayana tak kasusna dicaket koptik dirinya kedah disebutkeun ari nama urang simpulkeun kedah dibeset-beset kitu kan jadi si taeunan budak awe mah kenalkeun kitu nya taeunana tah bener juga sok deui simpurin ka barudak tah dibesetkeun we ajengan dibuat mah dari nu kitu nya jadi kebersihan we kebersihan ngan pertanyaan deui kumaha lamun hese dibersihkan tidinya teh model budak leutik piraku ka budak leutik kudu dikitu-kitu dibelel-belel gitu para bapak karunya maka mungkin jawabanana aya mungkin jawabanana sakali deui di mana aya nu can disunatan wayahna kudu dibesetkeun kaluarkeun eta najisna lamun teu madarat tulikeun lamun teu madarat mun madarat ka budak leutik kin aya hukum naon hukumna teu acan beres ngalogatna
Ola ngandika sopo al-Ubadi Imam Ubadi wa ba'dul Hanafiyati lan sapalih ulama Hanafi iku dibuang mubtada la yajibu ora wajib apa gusluman gosluman di mana bagian geus kana gosluman ngumbah perkara tahtaha handapeun puluh dadap puluh kumaha maksudna menurut Imam Hanafi magening ajengan dituan teu wajib dikumaha tong kau korektif urang tong dicanakan madhab eta aya solusi di Hanafi sakali deui ceuk madhab Hanafi sanaos aya najisan can disunatan wios sholatan baik teu wajib dikumbahna jadi nu budak leutik maot oge dudes kolot can disunatan jelema Islam sholatkeun baik punten tapi karena saya ieu madhab Hanafi dacan kurang ka madhab Syafi'i dacan ieu kan lintas toleransi madhabnya Arifatul Mu'in mah gitu mangga kurang teraskeun deui lau ta'adzaro lamun angel atawa hese opo gosluma ngumbah perkara tahtal kulpati handapeun puluh bi annaha satuhune kulpa iku khobarana si Arab itu udah canggih mana khobarna mana makmulna gitu kayaknya nah gitu sok di ajengan aja di sentak ajengan Cileunyi atau ke ajangan Sunda itu eta ari cing baradeuna gitu ke ajangan iku tata qallasu tata paala tata qallasu ora kacabut teu bisa kacabut atawa teu bisa copot illa bijarhi angin kalawan tatu atanapi kalawan raheut barang dibeser ku ajengan Ridwan teh kalakah getihan waduh bahaya diulah kan ulah-ulah dipaksakeun teu kenai ke urang tayamuman bae kieu wihan deui asal hukum jelema anu keur kuluh hese dibeserna ari ajengan Ridwan mah tiasaeun ieu mah teu tiasa kalakah sorek eta na teh yut kana disebutkan nya teunana sorek tah kumaha tah lamun kitu tong dipaksakeun yumiman awas yumiman sanes ilmu dore awas tina yamma yam pil mati eta nya urang mah sok setiap ayat-ayatan pil dore pil mati eta majulkeun yumima kang den tayamuman jadi salakuna juga pil dore teh yumima ditayamuman bae ieu mayit yumima kang den tayamuman opo mayit amma saking perkara tahtaha handapeun puluh dina sahandapeun kulpah kama seperti perkara mamas daliah qala eta ilmas dadina qala ngandikahu hikmah sapa paya qala syaihuna guru urang sadayana wa aqarra lan netepaken hu hikmah sapa goiruhu salian ieu syekh nah panjang euy ieu mah saur Imam Romli heula urang nyanak Imam Romli lamun aya hese najis dina kulub can disunatan wayahna we kajen teuing tong disolatan najan ditayamuman oge waduh rada keras ieu mah euy tong disolatan we da aya najisan cenah tah kitu bapak-bapak hiji tah tapi aya menurut Ibnu Hajar mah tetep we urang tayamuman bae eta nu hese kitu teh kumaha tuh adusan heula tu aya dina sarahna nu sanesna kinu hese eta na ganti ku tayamum teknis tayamum nanti acan dipengkernya wihan deui di man urang cara Ibnu Hajar lah urang cara Ibnu Hajar ya sebab ka budak-budak budak anu Arabit kan asep pan sok teu acan disebitan maotnya gitulah kadinya budakna maka lamun hese dibeset najisna dikaluarkeun tos we ibakan eta sakujur awakna mungkin tos dikelap tos nanaonna maka susul tayamum ngan makanya tayamumna kedah diniatan amma tahtahan handapeun pengganti kulub eta bukan untuk pengganti tayamum badana tapi pengganti kulub etana
upami cek Ibnu Hajar tetap eta mandian di sholatan, tapi cek Imam Romli mana aya najisan ulah lah langsung baik kapak kuburan gitu ngan karunya teu di sholatan komo di kampung kurang mangah kurang tayamuman ayeuna tayamum kan ari kitab tayamuman aya tayamumna kumaha mun nanyakeun tayamum karena saya upami urang kali-kali can disebutkan urang tayamum mandi ongkoh tayamuman ngaganti eta kulut nu can disunatan mangan urang canak sapina Mang Budi mah tadi kumaha mun dikana peperkeun kenalah tunah heula dipeperkeun Imam Abu Hanifah dimulain mah ieu we anu dina sapinah heula urang mah kitab pesantren taneuh anu ngebeuh najan keur usum kieu oge lah bubukeun we sakrai ku urang sadayana tah emut pun bapak keur orok ka pungkur Lukman neangan tanu heula anu naon anu da kedah kejadian-kejadian jadi sok apa anu kejadian-kejadian mah bubuk ka para bapak sadaya pan dina sapinah ari tayamum teh bidor bataini dua keprukan urang kajelema nu hirup heula ulah waka diterapkeun kanu maot hese sulit urang kanu hirup heula diajar nu hirup heula gitu kan imam ulah dibawa kana kapal gitu dah di mah haji dah imam ieu anu aya lah eta beda deui acara KBIH begitu mah nya tak kayak para bapak tah niat tayamum mah waktu ngangkatkeun pan ari wudu nganiatna di dieu dina naon sababna pan mimiti wajibna di dieu da ari tayamum mah Kang Asep mimiti wajibna nakluk turab mindahkeun taneuh nawaitu tayamum mun biasa listibahati salat nya teu kenging dapil hadasi lamun aya caidan ge batal tayamum teh litaib benten ari ieu mah benten deui ieu mah nu hirup heula urang nu hirup heula tak nawaitu tayamum listibahati salati padahal lillahi taala upami ngaganti fardu teh mah dan Allahu Akbar begitu nepi sing rata aya di dieu ngan si coplok eta ieu nya mana teknis dan kitu mah nu penting merata eta ditiup-tiup heula teh cenah eta mah sunat ditiup-tiup ke da geunya pokok kadewe eta ditiup-tiup kitu ka batur tos kemudian urang dikepukeun naklah kedua panangan punten dia secara sapinah tadi dia heula nyandakna sanajan ilal marofiki ila bimakna ma'at malayatul wajib ila langkungan sakedik lah dekat pepetian naon di bahasa Indonesia pepetian euy kitu nya petai-petaian merenya sampai pepetian atau di bawah ketiak bawah kelek tah eta mah keur mudag qaidah malayatul wajib ari Quran mah tetep ilal marofiki dekat dia tah kitu we taripan ka dieu tuh ka dieu tah tarik ka dieu teh dia tersilat nya tos sakitu ulah ketemu da geus beres gitu para bapak sadayana uihan deui ieu acan maot ieu acan maot nu hirup heula da kuda nyusun ti nu hirup heula arek kumaha pun maot bujur-bujur nu maot aya kitu bisa aya mun teu dina dinya nu hirup heula sebelum ieu niatna waktu mindahkeun begitu nepi kana pangeunteun rata anggota wudu teh sing merata diusap iki deui tonggong nak tinggalin salah sapinah sok daek mah kitu nya kitu teknis teu geuning di dieu canda balikeun kana beunteunna pan ieu ketemu ieu di dieu kitu kan mun sakitu para bapak sadayana nah ayeuna mayit heuh nu hirup eta mah kitu nya jawabanana para bapak sadayana urang panggitukeun heula tah urang lain mayit sia pindahkeun pada ka saya hirup kitu nya lain kitu para bapak urang gitu kan karena pandangan upami asal cara nu bieu berarti leungeun mayit tah kitu kan we tanya ieu alihkeun kanu ieu deui urang anu kanana kangge nu kiri pameunteun heula tras kitu deui tah ieu kumaha liwatkeun heula tanu ieu pan aya sesa pidaku ayeuna leungeun mayit kudu ngilu ka dieu kudu di para sadayana tah tos bade dikieulkeun dirapetkeun teu sawios dan naklatun teh kitu naklataen teh cara nu hirup lah gaganti nu hirup eta teknis kahiji tapi dina sapinah lamun ku batur arek nu hirup arek nu maot cenah lamun ku batur ya lamun ku batur mah kenging ti luhur dengan riban leres dengan riban jadi lamun ku goer sanes mayit kumpul urang teh dipangtayungkeun ku batur leuwih praktis di luhur ieu we non esek mah
kom diripuh-ripuh pamunteunna heula sehat kadua deui set gitunya set beres sakitu ge gitunya mangga bage kitu ge tarik diadek-adek model kitu oge da main melin deui teh hirup para bapak sadayana gitunya tah kitu jawabanna bade teknis nu mana Kang Ade bade tiluhur mangga nyiapan dina patung ini ari wudu teh sunat kemudian dia heueuh lamun bajuna dibuka lamun bajuna awur-awuran cai teh kana nu kieu teh paingan kolot baheula teh sok digarantungkeun na patung teh geuninnya dibuka heula ngan kolot ketinggalan paingan api kan di luhur gitu para bapak sadayana tos kahartos dinya bade kumaha nganiatna nawaitu tayammuman hadal mait amma tahtal kulpati gitunya amma tahtal kulpati niat abdi ngadusan ieu mait tina handapeun ieu puluh tabiat amma tahtal kulpati tabiat sebab sanes ngadusan kabeh ngadusan pengganti eta da geus puluh ari kabeh mah atos kucai ngan eta si tong dibat si ujang gitu nya si eta teh acan naon tah teh acan kakumbah amma tahtal kulpati gitu sakitu tah tadinya mung sakit namun pas sunatan tetep cenah gunakeun we urang pas dina wudu ngadunga heula nanaon heula jeung sajabana eta Kang Ade ka Ade nya ka keluarga unggul tantos kan sanes ulah bong kana mait batu ulah lieu wah penting beres menjadi borongan ieu mah geunya tos bisa CCTV nu ulah gagabah teh ka nyamuan sing balener teh bisa wah ini borongan penting besar heula ieu masa CCTV adi kan dibagi tos kantos nu bieu teh jadi kamayit oge kitu mangga ayeuna urang tengahna ieu dibagikeun heula digentok pilih teu bedah teu gaduh di anak mangga mulai kana teknis dibakan tos dibakan tunda heula nyaeta masalah kapan tunda heula ieu pilih teu gaduh di anak mungkin teu bengong mangga Kang Asep ieu pilih atau ibu-ibu dibalik ieu tah ieu Arabna nya Arab dina anak teh dialihkeun ku sim kuring diarepkeun langkah-langkahna ieu naonana ieu nata mana kangen nu teu gaduh di anak gitu nah sok kam aya tadi aya teh sama Billy bingung ke atau ya tadi gaduh di anak mah ajengan mentok ayo sanes oh ya mana itu ngalihkan di nasi anak gitu atau socat terus tempat itu ke tengah gimana gitu tak terjemah bebas mangga iya kira mang laki itu kan dulu kesini lagi mau di mana dulu kesini mau mana kan ayo pada tengah eta sama teh ini kali dino sama oh langkit ieu mah ieu mah kumahan sabaraha kali ngumbah mait ieu dilihat di heula pan aya bucilah aya sidir kayu sidir gitu mungkin dipakai makan udah eta mah pilih ngabantos punten nya pilih teka tingali mangga bulan kawitan tengah aya nu kapotong tapi dipikir eta mah diintina itu sing kuring nah bismillahirrahmanirrahim di tengah anak kawitan pada adus urang ieu wa hasiluhu urang kusunda bae jeung ari hasilna ngadusan mayit ayat sila ngadusan mayit di hulwatin dina tempat detik ieu hareupeun batu rame nya ulah tutupan heula ditipar mah geuning kantokis meangan hordeng urut naon dikait-kaitkeun layan dukuluha ulah asup kana eta tempat teh illal ghasilu angin jelema nu rek adus teh waman jeung jelema yu'inu sanes ayu manangtukeun ima yu'inu tina anak yu'inu nu rek nulungan eta jalma hu kana guslan kana eta ngadusan sok saha pembantuna pemain-pemainna gitunya tenangnya barudak teh 75 ribuan gitunya da pembantu-pembantuna pemainna mungkin anu berhak makin aya dina katerangan anak ayeuna mah sentawis
jalmi norek ngadusan asup kadinya tong ikut campur Kang Asep anu sanes tong sina arah asup kadinya nu bade eta teh ngagokan di kana pada bulan tuan ngakutan eber teu kalau kami ngalikeun nya tos wa waliul mayyiti jeung walina wa mayit wa huwa lan utawi jeung ari eta wali mayit aqrabul warasati pangdegeutna ahli waris pangkin aya dina bab ahli waris anu ngadusan bapak anak heula bapak aki dulur paman alo tah eta inti tapi bukti nama teu kitu ku batur ngadusan main teh para bapak sadaya bukti nya ngalikeun budu teh ngopi anak mah bukti nama tah gitu jadi sita biasa kasadayana gitu tah janten ieu teh teori geus kayak seueur sih oge jadi anu pangtukeun mah pang ieu na bukti nama teu kumaha roki-roki keneh gitu nya ngadusan teh terus mangga urang tas wa ayyakuna jeung kudu aya ieu ngadusan lan anu ngadusan iku piko bisin balin dina gamis anu baseuh maksudna sanes gamis unggul baheula kain babasah tutupan ulah katingali mayit teh molotot sakitu para bapak sadayana tutupan eta teh sing apik jika ulah bunggana geus maot sabodot teuing cenah tah tutupan kain babasah lah komisin balin teh li annahu sanyana ieu gamis astaru leuwih nutupan lahu kamayit mun jaman kapungkur aya jaman kiwari teu ngarango gamis wae nya ku sinjang dengan sok kaya seuri sinjang nanti puguh mayit talaki samping awewe cuma bapak sadaya namanya terusnya cing atuh samping rata-rata teh samping kembar teh nya najan mayit talaki oge tutupan teh ku mayit ku kain babasah lanjut wa ada murtafiin jeung dina tempat rada duhur kapungkur di kampung Kugebog sok dialungkeun ka mana geuning kawahangan lalupatan keur mandi teh ayeuna mah di Al-Hikmah regeg pake roda kieu nya deh regeg kieu nya make otomatis tidak pencet make kaca spion teh wa ala murtafiin tempat anu luhur sok geueun di rumah sakit kucing borangan kalau ieu cara papan naon aya di kampung ku papan we wa huwa ari laut teh al musama nu dingaranna ditungkati keduka dikah teh tempat anu naon nu luhur tah anu di Al-Hikmah Kang Roki dikah karana jadi dikah itu suatu tempat paranti mayit supaya cai ulah ucap acrek li alla yusibahu ulah genahu kamayit arrosasu nya eta ngecrek langkah kahiji teh nya tutupan urang ieu di luar doa maksudnya begitu pupus dapat aya doa khusus digunting eta ben deui imah urang langsung kana inti we teu acan begitu mah teu dibahas ku sim kuring oge lamun kayak calana kumaha nalianana nya teu dibahas eta mah imah tampi jadi bade dimanikeun gitu supaya ringkes bapak-bapak tah tos kitu disimpen urang dina tempat nikah teh geuning nikah teh anu di Masjid Al-Hikmah gombreng samaotnya cenah sakitunya wa ayyakuna siapkeun cai dimain malihin idealna cai nu asin pake uyah di annal ma'a azbah sanes ada masiksa sanyana cai tawar yusri ngagancankeun ilai kamait al balagu baridin mangkanu tiis kieu maksudna Ustaz apan ari cai teh kudu mutlak ulah campur rasa anggur ari ngadusan mayit make diuyahan heula kitu nya tapi ulah dimecinan nya cukup diuyah heula mecin supaya kuat sampun bapak kan kitu nih dina pengarang pun bapak oge sebab kieu kan ade nu teu ngamutlakeun nu teu ngamukoyankeun kana cai tetep masih mutlak satu air uyah dua air anu kiruh bangsa di wahangan kan urang menang wudu nya atau geus usap kuik lah itu air anu teu najis katilu belerang teh waliran kibrit jigana eta kaporit masuk kategori eta kaporit oge kana kibrit panggunung bakteri ganggeng ari ganggeng teh luput mengejor di dia cincau tah eta disimpulkeun uyah
teu ngamustakmakeun atawa teu ngabarobahkeun kana cai kitu. Di uyahna tong ragu. Sabab uyah teu ngabarobahkeun kana naon? Kana cai lamun Kang Asep ibak bade agus cai uyah asin bakna teu naon para bapak saudara. Atuh kitu mah geus di laut ke tong bener di ulah mah kitu nya. Cai asin di laut oge tos kahartos uyahan heula supados badakian. Mangga kecuali yang di dieu teh aya baridin kudu cai tiis kumaha lamun cai panas weh atuh ngagola aya teh kenging kieu illa lihajatin kecuali pangabutuh kabarodin seperti main nemen tiriseun anu gasena usum tiris dipuncak urang puncak mah teu tiriseun ngan caritana teh pan ari mah teh kontak kan ade mantak aya kitu teh lamun dipencet teh ku urang dieun ulah gadabat mantak teu naon ku cai hadeut oge lamun bener-bener usum tiris mah kan ulah ditanya kurang tirisnya mah gedenya tong atuh ku hadeut mana ulah teh ku panas anu mopok bisi ngabuduk tos kahartos wawasin jeung bisi aya kokotor mana ku hadeut oge kan anu adus biasa sok aya naroskeun pamadeup istri ge biasa ku hadeut biasa berusum komormati asam urat nya tos berhubungan intim sareng bojo biasa ku hadeut oge aya keperluan pan eta bisi kanyawat ieu ge mah teh kitu bisi tiriseun mah payusahan boleh ulah nyebut panas asana yusahono panas boleh dihaneutkeun ieu mayit qalilan sakedik cai qalilan sakedik sanes mayit mah dikana komporkeun sanesnya tapi kenging ku cai haneut oge tos kahartos siapkeun dina ember teh pajalopong mayit teh nya teras naon ditutupan kin aya di praktek mah kieu derajat di mana sikuring namanya kitab di mana tapi pan kagok lamun teu ningali kitabna asa bohong gitu wa ayyujlisahul ghasilu calikeun we mayit teh ghasil teh nyaeta nu ngadusanana tah alal murtabihi kana tempat luhur nu tadi model nikah deui kumaha tidinya tah tos didinya dimiripkeun kalawan lembut ulah gulung gusuh eta nu mawa teh gorabag gulubug bergerak geus maot nasihat kasar saja modal dunia denya singkalan mailan tah ngamaknaan mailan ieu teh hal tina ghasil jadi nu ngadusanana rada dendek mailan teh saeutik ila waroihi kana tukangin mayit dikitukeun pan mayit teh nya tah sumurada kitu kan kitu bade kitu kan jadi mailan teh sanes dendek mayitna ieu mah hal tina jelema nu ngamandianna katukangan begitu di kuseudeuran dan kieu mah pan ditahan sunatna mari aya mah teu berlaku teh kieu mah pan sunatna mah dikitu para bapak sadayana aya nu mah tumpang dan beres gitu asalna kitu tah pada rada mailan mirip kinteh tah rada naon gitu rada nyangigir saeutik komo tukangan mayitna eta kange jalmi anu naonana nu ngadusanana tah eta teh kin beda deui mailan kane mayit beda deui eta mah bisi kapoloksokan ketemuna eta mah mailan tidinya mah mangga urang jelaskeun deui wa yatuta mulai main jeung nyimpen ulah dimajukeun wayahna di dijana paeulna kana gosil sadayana tah apuntennya paeulna teh terasa panjang kana gosil ka luhur wa yatutu lamun dikanaakeun daya tos aya doa jeung nyimpen si gosil teh nu ngadusan biyaminihi tah ieu nu tara dianggo ku urang belah katuhu mayit belah katuhuna ieu punten si gosil punten belah katuhuna si gosil leungeun maksudna leungeun katuhu ala katibihi kana pundakna mayit wa ibhamuhu jeung ari jempolna eta gosil pinukroti kopahu dinalgo pundukna eta si mayit li alla tabila ulah mengkorok subuh atau condong sirahna mayit canderes logatna wa yusnidu nyarandekeun si gosil dohrohu kana tonggongna biruk batihi kana tuwurna si gosil lain tuwur mayit kana salah rujuk biruk batihi kana tuwur gosil teh ngadusan al yumna anu katuhu ale saurna nya ajengan diduan di jampangna ieu masih dianggo keneh Kang Asep kitu jadi mayit teh ujug-ujug dikalinyakeun
nikah ku sabaraha urang di taranean. Jadi naon kitu tah, teu kieu lah. Tah nya pangkari tempat luhur berarti lah ieu. Jadi kana ieu tah. Kana ieu teh tonggongna si ieu panangan kanan kana pundak tah si jempol ieu kana legok ieu dikitukeun dikitu tahan. Heuh lamun leungeunna leutik kumaha mah ngabuleun ka bareuna. Tah punten ieu mah nya asal heula. Eta Jampang mah kan sok bertahan kitu. Kamana Kang berkah daya. Pasti di daerah Ciselut daerah kitu mah kitu bapak-bapak sadayana. Masa teu laku we dukah-dukah nu karek gorombongan kitu nya keunaya ta daerah. Tapi urang kedah terang eta. Janten kitu Kang Asep asalna. Di si mayit teh memang mayit arek dikurut patuangan sina kaluar pokok teh ieu teh bari ditahan. Teu kuat ku sabaraha urang dibantuan. Ta ieu di kana ieu dikitukeun. Ta itu jempol. Tah dikitukeun. Sanes ditilepkeun. Ditahan ieu nana, ieu dikitukeun ieu lah tahan. Bari ieu si tonggong mayitna kana ieu. Kana ieu nyarade we. Bari sirahna ulah ngalengat teuing. Tah bisi ke ngalengat teuing potong ulah. Bari nogog ge satiasana teman. Upami nganggo naon teh nganggo dikas tadi sesuai dikas. Ngan cicimpring tangkos ari cangkel mah geus mah kerja jodoh meureun. Da cangkel sok praktek mah. Kenaik lima orang bejakeun heula we da praktek mah teu praktek mah. Kan lamun ka Jampang sing terang. Eta dianggap keneh ka daerah sae, maksudna sae sabenerna jelema bani ku hayang sampurna. Di urang pan main borongan wae langsung beres kitu nya. Nah gitu eta teh tah teh anjingan dibannya aya evaluasi aya naonna. Kumaha ari leungeunna? Leungeun kenca anu nyekelan kana tonggong mayit teh bari nahan tuur. Kana tonggong waya muru ngaliwatkeun yadahu kana leungeunna al yusra anu kenca ala batnihi kana beuteungna bitahamulin yasirin kalawan antol atau neken saeutik ulah dipencet di muncrat ma'ad dikori bari bulat-balik kriya hujat supaya keluar ma perkara fihi dina eta perkara minal padlati tina kokotorna. Panangan anu kencat Kang Asep pan ieu urang nahan meureun. Tah ieu mah caritana ieu mah lamun kieu mun di urang mah henteu nya tak urutan sina keluar bersihkeun bari diseblok bari center ku cai beres keluar urang teh da ngomong masker meureun da mah anu ngamuan beutnya ya muan getah ti dieu intina teh. Jadi kumaha mungkin ijazah kumaha urang supaya ulah geuleuhan mun kasadanya anu tos biasa jeung ulah borangan eta inti dua nama nya. Ai teori mah tos jelas nya. Tapi ulah ta eta lah borangan tah eta borangan eta inti nama eta nyolatan babari kitu nya nyolatan mah ka kuburan wah babari. Tapi eta intina kapunten pilihan tuangnya kapunten pilihan tuang terus ieu anu normal. Teu acan kin anu teu normal beda deui meureun anu normal dikaluarkeun. Kin Ustaz ahli eta dikodekan ban teu acan. Kin dikodekan teu acan. Namanya diperjelkeun kitu kaluar ke setan. Ayo main keluar. Keluar. Cenggeuleunya. Eta kan ada ieu inti nama. Dan mantak arabunga eta sebenarnya kitu nya eta oratan babari karena itu mangga gotong babari eta karalin teh tah hidup Ustaz Toki terusnya tah hidup mangan kurang lanjutkeun deui bapak-bapak sadaya. Nah kita lanjut lagi. Summa yutji'uhu tos beres diperjelkeun kokotor dieu maka eta nyanyikirkeun atawa nyangkerek berbalik ala kopahu kana pundukna tah mulai kosokan ulama wayang silu jeung mumbah bi farqatin malbubatin ulama anu ditilep ala batnihi kana beuteungna bitahamulin yasirin bari neken ma'at tikrori bari bulat-balik dia hujat supaya keluar perkara fihi dina eta minal padlati tina kokotorna bulat-balik gentos selamat teh kitu urang singket nama pangdiamuan kitu nya alungkeun kitu nya terus gosok deui alungkeun bisi keluar deui gosok deui kumaha mun geus dikapanan keluar deui gin aya hukumna dacan bisi ngacak teh kitu hukumna. Tak itu bapak-bapak sadayana pokokna seepkeun we ulah satengah-satengah babasaan cenah ngeureun sugan kitu nya
mangga supaya kiha ulah diartian eta lama teh alungkeun cenah alungkeun ulah yalip alungkeun kada itu aya di dieu kiha alungkeun wa yaluppu awas ieu wajib yaluppu sanes yalip Pak madda yamuddu lapa yaluppu maddan bawalapun bawa madun madidun nyasana wa yaluppu jeung nilepkeun si jalma khorqatan urang Sunda kana lamak urang hiji CF tadi gentos deui eta lamak teh cadangan deui gentos deui dikaberes teh dikodekan dugi punten dia sakedik upami istri nah iku bodobod ukuran parjina teh dugi ka lamun nagog teh mah punten nya rada dalam sekali katingali eta nya janten dugi ka saeb jangan teh teh kena kakumaha ku anu urusan maitenya dikoklek-koklek kitu nya dikadinya sanes pipi nawungkul kana saya kalah lain pipi nawungkul sareng etanana sareng jurang di antara dua jurang tah raras tah dugi kadinya banget urang teraskeun deui tah tos beres kitu ustad kumaha cenah ieu tos bersih we eta kokotor aya dina lamak teh mangga mulai wayunan dipu asnanahu baosna sanes kudu ieu mah sanes awas waos nage kedah dibersihkan mun aya huntu palsu mun gam non lamun gampi model emas kapungkur nya cabut mun hesekna ngamandaratkeun Allah ngahampunten nu ngamandaratkeun ka maitna piraku kudu dioperasi heulanya eta mah hesek mah kumaha atuh da piraku kudu dibegedo ditato ku palu heula teu kengeng nya wayunan dipu teh bersihkeun wa mun kharai jeung dua lia irungna ieu teh acan kana adus punten aset jadi ulah wakan niat adus gitu acan bisi anggapan itu sebutkan adus teu acan ieu mah mungkin adus mah geus dina wudu lah mulaina ieu mah mek bersih kotor kumpul sakali deui Ustaz ieu teh tos lebet adus teu acan ieu mah teu acan nu mek bebersih heula tah mulai tos beres irungna naon kotor tutup deui sumayuwan dibu terus ngawuduan si jalma biasalah ngawuduan teh kedah diperagakeun ku simpuring oge wuduan teh nya wuduan eta mayit teh kocorkeun biasa kade dina wudu sanes masuk diriu sina ngalawocor cai teh sina ngocor ulah sakadar kitu-kitu we nya teh benten deui ieu mah pan cariosna dikocorkeun biasa kange mayit anu sehat tah benernya kena waktu selami dan di ngaji mah teu bisa target di kalohor para bapak sadayana kenailah termimiti mah di kalohor lah jadinya bener da kecan tuntas itu can kapan can hukum deh hukum kapan can hukum hak waris deh hak waris naon wae dina masalah kapanan teu acan teh tos mangga urang teraskeun wuduan nawaitul wudu'an an hadal mayit sunnatan billahi ta'ala ari niat nama wajib ngan hukum ngawuduana sunat cara biasa we abdasan kucurkeun ku teko atau ku selama abdasan cara biasa punten ieu anu normalnya nu normal tah mulai sumayan silu teh adus di dieu mangga aya mah di kawitan ieu sumayan silu mun di dieu mah bukan nomor sabaraha di sumayan silu sahu di kawitan ngadusan maka niatan heula sunat heula nawaitu gusla an hadal mait boleh gitu atau adaan an hadal mait lillahi ta'ala tapi awas niatna sanes wajib sunat hukumna mulai bade ngucurkeun ngan saena keur waktu ngucurkeun cai pos adus urang biasa keur waktu ngucurkeun cai mastaka heula jadi adus langkah mastaka heula eta dina mait teh langkahna adusan heula mastakana dipameunteukna pertanyaan urang Ustaz, kumaha lamun sabun tos dikawitan jadinya dengan tosan mungkin mangga ibarat pegawai negeri mah gajina teu ngadaguan satahun geus diheula-heula we kitu nya sabulan sakali ibarat tah ieu ge sopes begitu cai geus merata dina eta naon dina eta mastaka ieu ngawitan adus kieu tadi mah sanes ngawitan adus maka tidinya kosong-kosong eta naon teh mastaka kesimpulan jadi Kang Asep mastaka heula neniti adus teh gosok-gosok jeung sabuna diniatan nu kahiji mah ulah campur sabun kade nu kahiji mah kan susul ku sabun nu namina sidir mungkin aya tata carana langkah-langkahna tos didinyatan
kumaha geus ngosokan bersih ieu mah dina eta ngumbah naon teh ngumbah mastaka inu normal sanes anu tabrakan sanes nu naon di beda di acara eta mah iman normal heula berbicara maka ngawitan urang bakal nyebor badan mayit sedengkeun mayit teh telentan mun telentan teh berarti angkara sakalikeun nu kanan nu kiri teh ulah waka dibalikeun hijikeun geuning aya di dinya anu kanan heula kucurkeun sadayana terasa nu kiri jadi teu kieu nu kanan sabelah heula balikeun gede riweuh atuh kitu mah para bapak sadayana jadi teu sabelah lageurnya jadi nu kanan heula tah pan ari mastaka mah alus atos mastaka beres malah di natarsen mah teu kudu dibalikan deui cenah ka ditu mah kewe balikan deui mah terakhir da beres mastaka mah jadi beberes langkah ka hiji mah mastaka heula tos di dinya nemek we badan kanan bade ku urang dinya berarti nya itu nya saya mah caket ka dinya tapi di dieu ge da kahonta da mayit mah ngan bade abdon palih ditu kitu ngali heula palih ditu Ustaz niat mah beres tadi niat mah kitu nya ieu mah tinggal salosotkeun tah nemeh sakali ya teras nu kiri salosotkeun sakali di bujeng enggal ieu terus dalku kosok-kosok ku urang teh teu acan sidir teu acan sabun ieu para bapak bade dipayunkeun sabun mangga bade sabunkeun supaya engke teu deui ngan bilih bade dibalikeun heula mangga mah caritana kieu bahwa badan nu luhur tos beres pangheulana kanan heula nepi ka suku nu kadua kiri tah ayeuna bagian kanan gigir maka balikeun ka kiri tah si badan mayit teh jungjungkeun teh kesorangan kelobaannya jungjungkeun ka kiri nemek we gigir kanan para bapak nya jeung tongongna malah dina kitab mah ngawitan punduk sirah mah pan atas tadi heula sirah mah kitu nya tah terus we bagian ieu balikeun deui bagian naon bagian kirina ngan ngabalikeun ka kanan berarti kiri kosok-kosok ngawitan sidir mangga kitu ge bade keur ti luhur heula sidir teh sabun mangga itu bade dituntut tinu luhur bade kene tos ngantosan bulak-balik kiri kanan nemek sabun teu acan mujilah anu mujilah teh anu ngabersihkeun ke aya ngabersihkeun jadi langkah kahiji mah dari sabunna teu kaasupkeun kana kahiji kadua sabunna cai we tetep nu kahiji kadua mah uwihan deui ngawitan barudak santri naon heula mastaka heula sing bersih secara patul muin bari niat kieu ya keur waktu masuk jeung pangeunteunna kadua naon cenah barudak badan bagian naon kanan pun kacepat di kasupungna katilu badan bagian kiri sakan pan summa dina kitab ge teu dibalikeun heula langsung harita para bapak sadayana tos kitu kumaha balikeun tongong atau gigir badan kanan berarti ngalikeun ka kiri jeung tongongna teras deui balikeun deui anu bagian kanan balikeun ka kiri aya dibulak-balik kitu tah kosokan kurang mulai tidinya sidir teh sabun bade tadi ke diluhur mangga sidir mah teu kedah dipermasalahkeun nu penting ulah waka garing teh saena mah tah sabunon digosokan kade pilih aya daki-daki anu naon sing bersih teh tidinya bapak-bapak sadayana ieu namanya sakumbahan punten ieu namanya sakumbahan kumaha ari kumbahan kadua keundah logat mah tanggal logatna nya tapi kitu maksudna summa muzilah cai yang akan membersihkan sanes kiro ari kiro mah nya eta engke anu dicampuran ku kaper paneuri kitu jadi imah cai nu kadua seblokkeun ti mana nya eta tingawitan luhurna tah tingawitan pundukna para bapak sadayana nya alias sirah tingawitan luhur sirah jeung pundukna tah eta namina mujilah teh ngaleungitkeun kana sabun dan onesena nu ngaleungitkeun kana sabun namina mujilah dua tah ayeuna terakhir seluruh ayeuna mah mulai tina sulah sanes sulahnya ari geuning ari pan aya de betel geuningnya buuk teh nya aya nu dibelah geuningnya santri ayeuna sok dibadalah kitu bari garondong geuningnya tah tidinya dikucurkeun sadayana kawalatraan teras jeung pengkerna eta namina kiroh teh cai murni untuk membersihkan tapi boleh sedikit pakai kamper asal ulah ngabarobahkeun kana cai sakali deui langkah kahiji nu disebutkeun 3 kali teh nyaeta
mastaka heula jeung luhur badan kiri kanan terus gigit kanan nya terus nu kadua cai nu kadua muzila membersihkan sabun pada dipayunkeun pada engke paneuri sabunna engke teh maksudna geus beres cai model badan pada langsung disusul sabun pada engke geus belah tukang mangga nu penting cai nu kadua namina muzila nu katilu terakhir kilo naon kilo nyaeta cai nu murni tah ieu teh dihitung sakali para bapak sadayana sakali deui ieu teh dihitung naon sakali disebatna sanes kamal adna kama geuning dina sapina wa akmaluhu jeung ari sampurna ngadusan mayit sampurna kalikeun kana 3 eta teh nu bieu teh naon atuh nu bieu adna kama kitu nya adna kama tangsa ari 4 ari lucon pisan mah asal nyebloknya itu mah sah eta ge tapi adna kama teh nu bieu kalikeun kana bieu kalikeun teh kitu deui Kang Asep itunya seblok deui tah sabunan deui kiroh deui mantap ideana ngan di mana aya nu kasalapan gitu aya teu gitunya wah borongan kembali ke teh punten-punten para bapak sadayana tah saena kitu deui kasalapan teh jadi dina sapinah wa akmaluhu teh ari sampurna teh kali 3 eta teh kali 3 tingali sapinah tengah sapinah jadi inti nama bieu mah adna kamal namanya jadi batas minimalnya minimal sempurna ideal nama kalikeun deui kana 3 nu bieu teh ideal mah kitu para bapak sadayana apik mah can bersih tuluikeun deui kitu punten di ka istri sami eta kitu sami teh aya paling dina boeh mungkin teh anu benten teh jadi istri kitu sakali deui ka barudak we ieu mah nu kahiji urang bade ngadusan mayit teh tos obeh heula nya tos eta mah tos kabayang eta mah kedah bersih urang kedah karena Allah daya jeung diniatan ku urang sadayana ta dugika eta mah teh kedah dicaritakeun deui malah teu sawios babasaan dicocokkan oge pilih tapi dicocokkan relatif pilih kaluar deui ming saepkeun heula asli sate acan di kapanan mah langkah kahiji mastaka heula atau badan heula mastak bari diniatan nawaitu gusla ada hukumna niat sunat teu wajib ngan satu acan ngadusan teh sunat wudu heula kaclok di wudu heula nya wuduan heula tos punten neme di wuduan tah hukumna wudu sunat niat dina wudu eta kalucingan kitu nah hukum teh nya tos tidinya tos di wuduan neme mastaka bari diniatan ngucurkeun teh naon adus tos tidinya kumaha cenah ayo badan belah kanan terus susul sampai kaki eta sampai kaki tos tidinya balikeun mana heula badan kanan heula pasti anu balikeun ka kiri kan ke balik ka kanan ke keur tukangna tah jeung tina ieu tos tidinya ayo ngabersihkeun sabun kadua cai keur ngabersihkeun naon sabun cacat kira neme mujilah neme 2 kan neme mujilah kita ngabersihkeun satu lagi cai kilo air naon tah air murni tah nu katilu campuran kantor mah jadinya air murni jadi 3 kali nu bieu teh adna kama kurajin eta kasalapannya penting lilana para umurnya tah paingan kan ajengan mituan wa akmaluhu teh eta mah naon kitu tapi jadi idealna salapan mun dimaksud teh nu bieu mah adna kama pangsa detikna sampurna dilang logatna kitu nya kita langsung kitu pas bapak sadayana terus aya kata pavin teh tah kitu bapak-bapak biasa tos adus dibersihan itu ieuna lah mangga urang intina heula sing kuring bising teh ngalogatna jadi lila kitu ngalogatna tos cekapnya kartos dia terus urang ngaduna tos adus jeung sajabat ayeuna kieu dina masalah boeh para bapak sadayana nu lamun urang dina boeh teh di Indonesia teh rata-rata dirapet teh kitu ongko nyaritakeun politik itu ieu ari nguruskeun boeh can aya SM gitunya hayo kan teh sok pemikiran ka umat Islam para bapak tiap nguruskeun boeh kan ditumu di mana-mana gitunya nah ukuran aya cekang ajengan Ridwan ge 130 barang diukur 150 teh nepi kana da si dia kamari dipraktekkeun badan di awakna geunya tah jadi jelas perlu pemikiran ieu can aya boeh kayak ku ajengan Yasmida eta mah aya boeh khusus MS nu kitu nya tah jadi hayo eta digabung tah ayeuna kieu masalahna lamun urang digabung kitu berarti logikana hiji masukna
belum 2 para bapak sadayana. Pan tadi gitu mahi, bener? Kan begitu logikanya mah. Jadi terus dengan dibannya, tak ulah teh teu mahi. Sedangkan bujal katempok digabung gitu. Tong disebutkan 2 eta boleh teh. Hiji keneh ngan lima hitung-hitung dikaput lah katanya gitu dikaput. Tetep we asup kata berarti simkuring menyeun teh genep ieu. Sebab di situ mahi nyari Kang Ade jeung simkuring mahi itu teh kieunya. Tapi wihade coba lamun disambung ka hartos teh. Apan adi sambung teh keur naon? Kurang. Cing nyebatna salapis atau 2? Ayo. Salapis tetep tak ada nyebut 2 lapis para bapak sadayana ta etanya tos urang intikna. Ada kieu kumaha Ustad pan budaya di urangna cekap tina punten dina kitabna cekap 3 tapi pan sok make rorompian. Ting arek naon we ngoboy benernya mainnya make rorompian geuna. Tak upami Sayyidina Umar leres lamun bade mah tapi punten itu jaza hanya boleh tapi boleh oke dina kitab itu mah bajuri mah eta kalebetkeun hilaful aula. Jadi idealnya 3 idealnya boleh silakan saja make rompi Kang Asep daripada dengan rompi rada gagah terus buku 3 beres tapi ingin tambahannya gitunya tak itu mah ka Sayyidina Umar ari Kangjeng Nabi asli 3 we ngan upami bade mangga jaja ngan jajana tulikeun deui hilaful aula kirang utama maka kan ada mah bilih bade ngomoropi dilipat urang kedah terang naonnya lain aisan atau napi pindah tampian tiap daerah teh pan lupi-lupi para bapak sadayana urang lamun ayeuna cukup 3 cenah sedangkan di daerah eta mah kudu make rompi we tuturkeun urang dikeun aya da teu tora kaeun hilaful aula tapi upami tegasna mah cekap we dina 3 eta boeh teh ngalogatkeun geus antepkeun bilang laguanna ngalogatkeun tah gitu eta inti anu bakal dilogat teh. Nah itu bapak-bapak sadayana. Nah ini istri. Pandi tabihan. Karakter istri langsung. Ya ada istri lah ada istri. Istri pantil 2. Lapapan tadi teh tabihan gomis ari go budaya gomis urang nikah dieu wae. Kitunya ari gomis mah tamahan kahanap karena tak ayeuna kerudung. Upami dina takrirat mah cenah sodri ge kudu kabawa jeung dieu teh. Jadi lain sakadar kitu. Sekadar kieu unggul jadi rada lebaran jilbabna ka dieuna bapak panjang pan sodri teh dah kalawan nya kan nusani supaya teu merangsang lah supaya teu merangsang jadi nusani gitu dina takdirat mah kitu wa sodriha jeung malah tos dilu dieu punten biar ada sakening ina luar kapan teu nanaon di talian eta mait paling buah holdingna kapituan bisi ke di bawah pasar teh ancul-anculan eta ngaran tapi eta mah sadek kapan tambahan istri bilang bagednya istri tasna inti-intina tos kitunya jadi 3 lapis tah upami pun bapak geuning sok sunat upami pameget mah candak heula ka kanan kitunya mungkus teh susul ka kiri ke di kiri ka kanan belah istri salajeng tapi mah tempat di pokok jadi tempat di sasaran ulah janten riweuh para bapak model main nah hati belah katuhu balik ke upami nya dina hitungan di punten dina nihayatul jannah geus main pameget depan aya di belah kirinya tak kedah di istri di belah kanan itu nihayatul jannah tapi lain deui geuning Ibnu Hajar mah di mana belah mana gitu nya para bapak sadaya gitu nya punten-punten lagi tekan belah mana itu na balikeun di ulah make rame dika balikeun deui gitu nya eta mah urang kita menghargai nihayatul jannah betul nihayatul jannah model kieu hiji deui simkuring supados kan hak mayit teh upami hak mayit teh banyak nu penting nutupan aurat punten hak Allah nutupan aurat diistilahkeun upami nihayatul jannah lamun tina harta sorangan nutupan boe teh 3 lapis teu meunang diganggu gugat da harta sorangan 3 lapis tapi beda deui tina kitab lain mah justru nu penting nutupan sakabeh badan oge wayahna geus nepi kana hak mayit itu para bapak sadayana. Jadi kita perbandingan nihayatul jannah jeung eta teh para bapak sadayana. Model tadi lah ngadusan dina tasih lain deui para bapak sadayana ngadusan kafir teh, ngadusan kafir. Tah kitu bapak-bapak. Jadi maksud dicarioskeun teh ulah ieu supados ulah bijak di masyarakat teh rupa pendapat para bapak sadayana. Oh ieu mah nyanak nanti dia, oh ieu mah nyanak nanti dia. Tos urang sakedik lah, urang ngaclok we lah. Nu bieu mah urang ngaclok. Walau amatan sanajan aman iku
ma perkara yasturu kanutupan ieu ma goelo wajilan wajah wal kafaini jeung dua dampalengan moal arti ieu dilogat unggul lamun teu diterangkeun. Ieu teh aya hak mayit, aya hak Allah. Hak Allah mah penting boy teh nutupan naon? Nah orang nutupan orang hak Allah mah. Ari hak mayit nah wayahna eta teh para bapak sadayana dibagi-bagi kumaha mangga urang jelaskeun nya. Nu kahiji hak Allah nutupan orang beda-beda lalaki jeung awewe mah lalaki mah antara budak jeung tur awewe kabeh teu kenging dikuburkeun eta mah. Sanajan wasiat mayitna ulah ditutupan tetep hak Allah kudu dipertahankeun. Satu itu. Kedua adalah hak mayit. Hak mayit istilah upami dina nihayatun sen lamun tirkahna bagian disaha diuruskeun eta boe teh ti mayit ti manehna nikah lapis. Tapi benten deui Ibnu Hajar mah para bapak nu penting para bapak nutupan badan mayit, nu penting badan mayit. Jadi hak eta Allah jeung mayit dihijikeun teh tos we salapis oge. Tapi nihayatun jen mah lamun tirkah disaha tina tirkah mayit eta boehna maka eta nikah tilu cenah teu meunang ditolak kudu ngadaguan tilu we. Tapi benten deui Ibnu Hajar mah para bapak sadayana dugi kahiji ge eta teh hak Allah aya nutupan orang nutupan kaluhurna geus aya hak jelema ge beres cenah sakitu. Aya di hak boga hutang. Lamun mayit lege atawa jelema 3 lapis 4 lapis ulah dijalankeun. Sebab hutang can beres para bapak sadayana. Tah eta mah hutangna nya eta hak hutang mah lapisan kadua jeung lapisan katilu. Lapisan kadua jeung lapisan katilu wayahna mah teu kudu ditong dituluykeun mungkus 3 lapis 4 lapis cukup we hiji oge sebab hak meunang digugurkeun nya lamun teu cukup tirkahna. Kitu intina tina anu dieu mah. Dah urang langsung jam sorena para bapak sadayana. Dah bisi kaburu siang teh tapi resep sih kuring teh sabenerna mah resep teh yang tartib maca logatna sakedik kedahna teh kedah iman keneleh kalalanya. Jadi aya pilih aya teu kasurah pilih aya ka naon tapi da kan bisi kieu lamun dituntut disakedik ke inti masang boeh teu katerapkeun deui kitu bisi kadinya bapak-bapak sadayana. Tah kartosnya nu dieu teh punya dia. Ieu carita nu dieu teh masalah mungkus mayit teh dibagi hak heula. Hak Allah nutupan orang rek di lalaki beda-beda jeung awewe pan awewe mah kudu sadayana badan kecuali wajah jeung telapak tangan mun lalaki antara bujal jeung tubur wayahna najan wasiat oge teu meunang ditolak eta mah kudu tutupan hak naon Allah mah. Ari hak mayit eta mah nya eta lapisan tos orang. Lamun ceuk Ibnu Hajar ceuk imam lainna nikah 3 lapis hak mayit asal tina tirkahna wayahna teu meunang ditolak lamun hayaeun teh mah atau digugurkeun teh mah kedah dilaksanakeun eta lapisan teh. Tah Ibnu Hajar mah nu penting nutupan aurat teh punten nutupan badan we sadayana kudu teu meunang ditolak deui. Upami hak hutang lapisan kadua katilu para bapak sadayana mangga tos kahartos nu bieu hak anu hutang teu meunang lege hayang 2 lapis 3 lapis hutang ge can kabayar geus we salapis itulah kartos nu kieu teh. Mangga urang jelaskeun deui sakedik deui naon anu pokokna kange istri. Tah kange pamikeun mulai kange pamikeun ieu mayit ngangogna sampurna kange pamikeun ya ummu kullun minha al badan. Nu penting salapis ke nutup badan beres sakitu oge para bapak. Kenging ditambahan jelas Nabi ke dugika dina hadis atas kuningan dina tengahna dugika 3 lapis upami bade napihan kang ade sapertos tapihan lain gamis atau roti ya jajan tapi hilaful aula cenah kitu jawabanna teh kan diulang rata-rata 3 ge tos cekal malah bade anu sorban maka terus tukang balik Pak Imah cenanya sorbanan cenah balik terapkeun ka dalam nya kenang-kenangan gitu nya daripada perebut warisan gitu nya ahli waris geus terapkeun mangga teh teuing gamisna. Kange istri tah kange istri samping punten 2 lapis panghandapna teras deui susul ku izar ke samping kin kurang praktekeun
teras ku gomis, teras ku tiung, ku humar janten 5 Kang Asep. Adi lapisan namun 2, eta mah tambahan gitu. Lapisan sadayana namun 2, eta mah tambahan. Tak hibar kita nu praktek langsung nama tah pertarosan kieu dengan hibar. Beja naja pan ari amparan boy teh kudu pangleganan panghandapna teh cenah. Tah upami dina taklid sawarkeun ngan dina sarah taklid mangga upami aya kaya nu kitu pas kejadian teh setelah sabat maka canat teh kana ada kitu panglegana panghandapna gitu. Jadi asalna mah mun dina taklid tidak tingali ratakeun cenah ardon jeung tulan teh ngan bilih kejadian pantes sami maka pilarian umpang gede na wa ausaha panghandapna susul we kaluhur di aya eta Kang Barok di bagian medis ieu bieu sanes medis sendiri bieu medis sanes di bagian medis Kang Barok mangga pangarep pilih kita mangga di medis lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bangsa tamu bercinta dihormati Kiai Haji Said. Karena pokoknya pengen di medis mau benar dokter ya sok dibunet Pak ya, sok dibunet ya. alasan simpuling tim hasil jenazah di Kota Sukabumi sering melakukan kerjasama pemulasaran jenazah anu kasusna berisiko kanggo fosil mengibarkan Kira kuning teh apa? Kira kuning. Ada tentara kita dan nakosi ya. tak berhormat Itu sok ayo lah. Karena kosi makanya sadaya. dan Ibu sadayana hadirin upami saur medis mapan mayat jenazah anu terpapar COVID teh di proses pemulasaranana teu aya nu antar jeung cai-cai aja. Padahal upami kitu sanes bari akam darurat ya kangnya periogi dikaji secara syariah. Ari barang dongkap we pato MUI jenazah anu COVID oge dimandikan seperti biasa, tapi dengan catatan si gosil pemulasaran jenazah menggunakan protokol kesehatan. Memang kita aya perdebatan antawis para dokter oge pada saat inangnya meninggal, maka bakteri dan virus yang nempel dengan inang jadi jalana ikut meninggal. Tapi catatan apa? Bakteri virus yang menempel dengan cairan yang berada di dalam jenazah iya anu kedah kurang diperhatoskeun lagi sifat virus rata-rata mereka mampu bertahan di area bebas udara dan di area yang mati sanes bagina besi itu bertahan 4 jam. Jadi akhirnya kamari sosialisasi pemulasaran jenazah COVID kaiji cairan anu mungkin keluar tina cepilna si jenazah. Jadi liang anu aya kanggo mayit mah wayahna dicocokkan ku kapas jika di dedetan di lapangan. Santos gitu namanya diibaratkan seperti biasa catatan anak gitu di urangan di kota rupina terus mulai nganggo sarung tangan, nganggo masker. Ternyata pengamanan anu laku hebat tadi margi si virus atau bakteri bisa menular melalui udara dan masker oke sawares nama upamingan salapisma masih kene moal aman termasuk sarung tangan sing guring upami mulasara jenazah anjengan di wadoyo pasti anu kali katuhu nganggo sarung tangan hiji anu kali kenca nganggo sarung tangan 2. Jadi sarung tangan anu kahiji dianggo kanggo tadi kang ngawardonan heula. Rengseng ngawardonan sapu tangan anu hiji eta dibuka langsung namanya nu 2 dianggo kanggo ngibakan jenazah.
gaya tata cara namanya praktek pangitannya ngan anu kedah rada diperhatoskeun teh kieu Pak paingan dina agama yen jenazah kedah saengalan diurupkeun setelah 4 jam mayat itu meninggal akan keluar cairan dari tubuh. Jadi upami tos langkung teh 4 jam mah mayit ngawitan aya kaambung bau ngawitan kaambung dromplet anu tina pangambung tina lambe oge pasti keluar setelah 4 jam ngan anu dina ngibakan simpuri percanten mungkin para ustad langkung safety tapi anu keung simpuri dina ngurepkeun mah urang jarang anu memperhatikan protokol kesehatan sana sebagainya alhamdulillahnya Sukabumi masuk level 3 anu menurun balik ke level 2 tapi cek simkuring ulah akan diturunkan ke level 2 oh bios bertahan di level 3 lagi dikhawatirkan aya serangan ketiga di bulan Desember akhir tahun dia gara-gara pelonggaran level 4 ke level 3 tapi mudah-mudahan orang disehatkan sadayana ternyata kan Kang Ludinya Pak analis atasan simkuring di dia Kang Haji Ludi dari Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September dugi ka ayeuna corona delta mah luar biasa. Jadi sana seperti itu hasil swab negatif tapi kumaha paru jantung tos dirusak. Rencana simkuring di luar para ustad dan pupusna memang anu hiji deui makan dinten Jumat pupus dinten Kamis ngitunkeun ulah voice note bari ngap-ngapan di karantina mandiri luar biasa. Tapi kita kalau orang para asatid pengalaman simkuring ngibakan kasus jenazah anu HIV/AIDS. Kasus HIV/AIDS urang teh pan kieu Kang. Da teu aya dongeng ngamandian jenazah jika wudu sunat digosok. Nu penting mah ngawalatar cai ka mayit ku cai, nu penting mah eta. Jadi orang teh kulantaran kasus tertentu ya, kasus tertentu. Jadi upami memang mayitan teu normal, mantok dipaksakan digosok-gosok segala. Banjur weh hunkul neat beres sanjolong. Ya, kasus kedua waktu sarita ngibakan anu HIV/AIDS mah da simkuring teu nyabak-nyabak acan. Parigina luar biasa, mangkina antibodi urang tiasa kaserang ku virus HIV anu kawita urang teu oge. Bisi khawatir ada bakteri yang masih nempel di dalam. Tadi ya, anu teu damang TBC, nyiduh atau utah, berarti si bakteri nempel di dromplet anu kering. Mungkin bakterina paeh lamun tos 4 jam. Jadi pangitan urang teh tadi teh begitu pas ngagoler jenazah, mah upami biasa banjur we heula supados bakterina ngalir ke cai. Lemetos ti dinya mah tadi teh anu sorakan dilaksanakan tata cara. Terus anu ka loyat Utoronton iya. Dugi ka kasus di Degung di kawasan Parois kan punten dibantos jadi polo dina kerete beujit geus dina bujur. Aya kasus deui anu punten batokna disimpen dina beuteung. Anu dugi ka ayeuna aya duka Allah duka naon pendarahan tina otak dugi ka tina otak teh dibor disimpan dina lebetan kulit selang Bang dilebetkeun tadi. Jadi upami teu kitu ayeuna mapah gubis begitu pasti pasang selang dan nempelnya dilebet. Hal-hal nu kala ditu anu kedah diperhantoskeun. Termasuk da di lemur-lemur nusuk make gigi palsu, mayit geus dimandian harap bebeja, Pak Ustaz. Itu teh mau gigi palsu ditinggali teh make behel aki-aki. Untuk emas makan. Jadi tadi teh da anu paling gede di Jagima urang teh kenging ngarusak jenazah. Kasus operasi gagal 3 kali. Dugi ka kandas mungkin dihantar sadikin Allah alam. Cenah diduga bunting ka kantun dina lebat beuteung. Rada lumayan enggak. Jadi begitu pas tos pupus, jahitan dibuka, gunting mah dicabut. Di dieu dugi ka handap kaputan teh pinu
kasusnya teras tilas punten pilih aya wargi urang anu begitu pas di ICU fokus ya ICU dokter teh Pak mau disuntik adrenalin enggak itu biasanya sekitar 500 mili eta teh Pak disuntiknya sampai di mana-mana di dieu Pak jadi dina disuntik nanti memang 15 menit ngacet Pak padahal memang bakteri hidup anu lebet karena mait anu pae ngarebek carita keneh di si detak hidup pun mulai hidup tapi telami 3 menit 5 menit santai jadi tadi teh lamun tos anu tos dinyatakan meninggal ya anu paling kedah gaduh pemahaman hebat mata simpuring kepala ustad panitia sama gaduh stetoskop oke lah kanggo kan urang mah lamun aya nu moal teh untung tempelan kapas tina irung gitu kan ya tinggal kita mah itu asli gak ngapan pada orang ngapan padahal anu paling hebat kalau lagi kuku pada saat itu mah begitu pas anu pupus buka wes socana mungkin dina kornea hitam si pupil matana mengerut jadi kan dina anu hideung teh aya anu ngembang putih upami nu pupus mah ngerut tutup eta teh oh dina anu hideung soca teh pan di tengah teh anu buleut tah eta teh anu pupus mah pupilna teh nutup we titik kumpul jadi henteu kada naon gitu ya ada aneh lah mata stetoskop simpuring kanjengan siap lah gitu jadi pemain pupus teh terus henteu kada yang kaca untung ngupuskeun heula lemari anu riweuh lah gitu kalau stetoskop tinggal hari nagih sebegini kagetan tidak 400.000 lah terus anu paling hebat deui imah pengalaman ulah maksakeun teuing si jenazah keukeuh udah diwarodonan di obehan tadi teh mangki aya kasus ieu periogina kunaon make nu ngibakan anu wajib akrab laut anu langkung deukeut ahli warisna Pak jadi ternyata aya kasus ustad ngibakan yang palebah ngawarodonan ngobehan itu kedana mah ngobehan teh nganggo sarung tangan iman deul make boeh jadi si boeh dilebetkeun kana bujur mayit pan ari boeh mah kasar luka dina anusna ternyata darah moal diren jadi upami anu pupus aya luka dina bujur getih moal diren terase bakal mau upami aya tilas luka sobekan Pak pan ari sok aya anu nganggo dibuang kanggo pembuangan kantongnya kampangan atau micin eta teh wayahna we bebesan nganggo kapas urang sare di bebesan nganggo kapas liang-liang anu kawitan diambil darah karena dikeluar aya oge kasus beres ngamandian teh si mayit teh ujug-ujug hitu Pak mandang kayak bau eta teh hati-hati Pak ternyata tadi teh droplet mah teu aya cairan anu kaluar tapi udara anu kaluar dikhawatirkan upami ternyata udara anu kaluar dina lebet anus mayit ternyata nyanak bakteri jadi wayahna lah kusum ayeuna mah meureun dimakan teh urangna oge kedah ngan anu paling khawatir kalau simpuring jamaah teh sok liciknya jamaah teh licik aya dengan barang pelebah di mandian hayang ustad da ameh sampurna emang aya ustad moal modal terus pak ustadnya hayang di mandian anu sampurna beureunan anu jadi masalah aya jamaah orangan teu bisa ngamandian mun tadi mah meureun tapi da kaujang mana aya nu moal mandi sorangan berarti kan hirup keneh bagian logik ya bagian pelajaran saya tak cekap lah pagidannya ada kanggo tak kawitan simkuring sansan bade nganyak warois di rumah sakit Bunut tapi ayeuna kalasan jadwal kurang naik batas gitu urang aja lah terus dina anu paling rada kirang patos kaperatoskeun mungkin dia terus kawitannya kan kali ngibakan jenazah peratoskeun cai dan sesueunan caina teh sok disimpen di handap jadi caina malah jadi cai mutanajis jadi cai anu musta'mal ayeuna mah datos aya selang ulah tapi pasti makan semuanya terus anu teu kalah pentingna oge panginten tadi teh ibu-ibu bapak-bapak simkuring mah di Warudoyong aya hair dryer khusus yang lupae jadi upami nu pupus teh rambut anu kinten-kinten mah wayahna ada
kedah dikering kedah mari nyabak mayit dikuremkeun hek dina palawan rambut teh basis eta teh pan sakumaha wani ge nya ayalah hari ada hari lah ibu-ibu bawa banyak ibu-ibu mah umargi sunat ibu-ibu mah pan jenazah teh di rambutna dikapenggarkeun dikantongkeun di kepang tilu nya dapan ari rambut anu basi mah dikempangna ge moal sae jadi wayahna peminum pupusnya jenazahnya di herdaya heula supados entong diri bonding heula mah di herdaya terus kita garing namanya di kepang tilu simpen dina tomongeun mayitna leres akak tadi kalau perkawis lafaifnya dina perkawis lapisan eta disimpuri kalau saya nganggo teh anu sameter 30 kan jadi rata-rata jenazah teh 12 meteran jadi anu mau tuaenge biayana mahal kemudian hirupnya terus ada jenazah yang 9 aku anu poena 80 cm mah moal kaditukan ieu jadi simpuri nyarankeun ka para petugas kematian mah KRW gitu tong sok yang murah da manehna moal paen 2 kali biar mahal asal ulah lepis lah nya simpuri jenazah nganggo katun katin anu lebaran sareban sameter 30 sabun kadang tong sok mubatir hiji mayit hiji sabun ya kadang terus mulai nganggo sabun cair ya, jadi nu mau nganggo sabun cair nah sebabna da sabatang jang saurang mah teu beak da dipake ku santri ge moal wani sabun kematian mayit si kuring sarana nganggo sabun nya sabun anu cair supados henteu mubatir ungkang ternyata bidara anu aya di urang da sanes bidara ya ayeuna seueur sama pemilarian bidara tapi bidara anu bidara Arabi bidara Arab gitu pemibidara di urang patuahna jiga ya ari bidara di Arab mah sapertos apel tapi arali cucukanna mah sama cekapulahnya Kang Tong seperti dengan Hitler udah langsung karena mayit istri, boy. Kadernya sekali waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Otomatis dia pakai